Alhamdulillah mampu pada saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur disanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala Maha Ghafur. Upaman sareng asih mantena. Alhamdulillah dina dapat ayeuna urang tiasa ngemot ieu tempat palayan sehat walafiat. Salawat sirareng keselamatan mugia samina ngalakukeun ka panutan alam tuladan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para keluarga dina sahabat oge mudah-mudahan urang sadayana ka sahabat mantena ka di akhir. Bapak Ibu hadirin sadayana, wilujeng enjing sareng sadayana. Dina acara milari kemerdekaan Indonesia nu Bapak Ibu akang teteh ai sinareng pangjejer hadirin sadayana, tepangkeun abdi Muhammad Al Hakim sareng Mursidan Fadilah salaku pangjejer dina acara danget ayeuna. Rang-rengan tamu ulangan kali hadirin sadayana hormatan sim kuring. Alhamdulillah danget ayeuna Salasa 17 Agustus 2024 urang biasa marang Runtuyan acara anu baris dipidangkeun dina danget ayeuna nyaeta hiji pembuka, dua pamapak mangrupi laporan ti buku para tacalagara, pamapak ti buku karana taruna, tilu panutup, opat pasang diri perlombaan-perlombaan. Sateuacan dilanjutkeun, mangga urang buka ieu kagiatan maoskeun basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi ieu kagiatan tiasa lungsur langsar muka kalakasan. Acara salajengna nyaeta pamapak ti buku para tacalagara, pangarsa Bapak Imron dan sorangan. Haturkeun nuhun ka pangarsa Bapak Imron anu parantos ngarumikeun pamapakna. Acara saterasna pamapak ti buku Karang Taruna. Pangarsana Bapak Sadili Sumarga diaturanan. Haturkeun nuhun ka pangarsa Bapak Sadili nu tos ngarumikeun pamapakna. Acara saterasna pamapak ti buku Karang Taruna ka pangarsa Bapak Sadili Sumangga dihaturanan. Haturkeun nuhun ka pangarsa Bapak Sadili nu tos ngarumikeun pamapakna. Acara salajengna doa. Mangga dihaturan ka pangarsa Bapak Usman kanggo mimpin doa. Hatur nuhun ka pangarsa Bapak Usman, mugia doa urang sadayana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, rangkaian acara tingawitan dugi ka saparantos lekasan kalangsungan. Sim kuring asmana panganjur acara ngaturkeun saur nuhun laksana kabingahan. Bilih mah salami sim kuring ngajar ieu acara disangka atanapi rengkang paripurna anu kirang ngaranna mugia taosna jembar manah. Acara salajengna nyaeta lomba-lomba. Mangga ka para penanggung jawab lomba perlombaan saparas dikondisikeun. Sakitu nu kapihatur. Wassalamualaikum.